Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wal musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al majlisus sadisu wal ikhruna. Aya eta majlis anu ka-26 bi fadilati sahoi halna tetep dina nerangkeun padilahna berehan. Padilahna bageur. Allah Ta'ala ngadawuhkeun dina surat At-Taubah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas shalihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Al-ayah. Manane wallahu alam wa minhum jeung eta tetep dina sawarehna jalma-jalma. Man aya hiji jalma ahada anu geus janji eta jalma teh Allah ka Allah Ta'ala. Kieu janjina teh nya. Jadi cenah sawarehna jalma-jalma aya hiji jalma anu janji ka Allah, nyeun janji ka Allah. Kieu janjina teh lain atana min fadlihi yakti lamun teh maparinan Gusti ka kami. Cik eta jalma teh min fadlihi tina kurniana Allah. Lana sadaqanna yakti bakal migawe sadaqoh kami walana kunanna minas sholihin jeung yakti kaayaan kami teh kagolongkeun jalmi-jalmi anu soleh. Cek eta jalma teh nya yeun janji ka Allah lamun teh maparinan Gusti ka kami maparinan harta Gusti ka kami mimpat di tina kurnia mantenna lana sadaqanna yakti bakal migawe sadaqoh kami lawalana kunanna minas sholihin jeung yakti kami teh bakal kagolongkeun jami-jami anu soleh. Najala turuna ieu ayat teh pisa labata bani khotobin nyaeta dina kaayaan Sa'labah bin Khatib bin Hatib Sa'labah bin Hatib. Ata Nabi alaihi salatu wasalam sumping ieu kisah Sa'labah bin Hatib ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala jeung ngomong Sa'labah, "Ud'ullaha li ayyarzuqani malan." Cek Sa'labah ka Kangjeng Rasul, "Ud'u mugia kersa Gusti ngadua Allah ka Allah li pikeun kami. Ayyarzuqani kana yen supaya ngarizkian Allah Ta'ala ka kami malan kana harta cenah menta." Eta Sa'labah teh ka Kangjeng Rasul, "Ya Rasulullah, mugia Gusti kersa ngadua ka Allah kana yen supaya maparinan rezeki Allah Ta'ala ka kami, maparinan harta Allah Ta'ala ka kami." Faqala mangka ngadawuh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Sa'labatu, qalilun tu'addi syukrahu khairun min katsirin la tutiquhu." Cek Kanjeng Rasul, "Ya Sa'labah, qalilun tu'addi ari saeutik tu'addi anu bisa anjeun syukrohu kana syukuranana eta khairun leuwih alus min kasirin la tutiquhu tibatan loba tapi anjeun teu mampu kana eta syukuranana nya cik Kanjeng Rasul walarana kitu, "Ya Sa'labah, saeutik tapi anjeun bisa syukuranana eta teh leuwih alus tibatan loba tapi anjeun teu bisa syukuranana." Paroji'ahu maka balik deui Sa'labah. Maksudna mah ngabalikan deui kana omonganna Sa'labah menta deui ka Kanjeng Rasul, "Ya Rasulullah, wallazi ba'atsaka bil haqqi, demi dat anu parantos ngutus ka anjeun bil haqqi kalawan bener," cik Sa'labah. "Wallazi ba'atsaka bil haqqi, demi dat anu parantos ngutus ka anjeun bil haqqi kalawan bener. Lain rojakoni Allahu malan la utiyanna kulladzi haqqin haqquhu." Cek eta Sa'labah, demi dat anu parantos ngutus ka anjeun bil haqqi kalawan bener, lamun teamah ngarijkian ka kami Allah Subhanahu wa taala kana harta, "La utiyanna mangka yakti pasti kami teh bakal maparinan bakal masihkeun kami kulladzi haqqin kana setiap-tiap anu ngabogaan hak haqquhu kana hakna nya bakal mere kami cina kana hakna ieu harta teh kana hakna jelema anu hak narima kana eta harta itu mustahikna pasti cina kami bakal masihkeun ieu harta ka setiap-tiap jelema anu boga hak kana ieu harta.
Tungtung nama pada Allahu ngadua weh Kanjeng Rasul teh lahu pikeun salabah. Patakhadha gonaman mangka nyokot tegas nama ngingu salabah gonaman karena domba. Ya nginu-ngingu karena domba salabah teh panamat mangka ngalobaan eta domba teh kama yanumu addu hatta dhaqat biha al-madinatu. Tuluy ngalobaan eta domba kama yanumu addu sakumaha ngalobaan Nabi Latung bakaping ku cepet-cepetna eta domba ngalobaanna nya. Deur diibaratkeun saperti loba Nabi Latung renyak hatta dhaqat sahingga nepi ka heurin biha ku eta domba naon al-Madinah ta kota Madinah teh nepikeun karupek nya sempit ku eta domba bakating ku loba-lobana dombana saklabah. Panajala wadian tuluy weh saklabah cicing wadian di hiji lembah nya cicing di hiji lembah. Wan qotoa anil jamaati wal jumati jeung pegat saklabah tegasna mah teu kasiweur bakating ku loba harta loba teuing dombana loba ureuskeuneunana. Tukasiwer eta saklabah teh anil jamaati tina salat berjamaah tinggal we salat berjamaah wal jumati jeung salat jumaah oge henteu eta kisah labah teh bakating ku sibuk-sibukna manehna nguruskeun domba. Fasala anhu annabiyyu alaihi salatu wasalam mangka naros anhu tina masalah saklabah eta saha annabiyyu alaihi salatu wasalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam meureun ka mana saklabah meureun ya. Kamana saklabah tara salat berjamaah jumaah oge geus eueuh saklabah teh ayeuna mah ka para sahabat teh naros Kanjeng Rasul faqila dicarioskeun kasuro maluhu hatta la yasahu wadin aya nu ngawalar cenah kasuro loba cenah naon maluhu hartana saklabah teh seueur pisan hatta la yasahu sahingga henteu mahi naon wadin eta lembah lembah anu dicicingan ku saklabah teh henteu mahi bakating ku loba-lobana eta domba. Pakola ngawalar Kanjeng Rasul ya wae hasalabata aduh cilaka cenah saklabah cek Kanjeng Rasul ta aduh cilaka ki saklabah. Pabahasa alaihi salatu wassalam musaddiqaini mangka ngutus Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musaddiqaini ngutus dua jalma anu dipercaya ku Gusti Rasul ya ngutus dua jalma anu dipercaya ku Gusti Rasul liah di sodakoti karena yang supaya nyokotan karena sodakoh jadi ayah dua jami anu diutus ku Kanjeng Rasul anu parantos dipercaya ku Kanjeng Rasul tukang nyokotan jakat gitu ya tukang nyokotan jakat maneh gitu mana jakat maneh dicokotan ku eta dua utusan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pastakbalahuma maka nyang hareup eta nyang hareup ka eta dua utusan Kanjeng Rasul teh ya saha annasu jalma-jalma bisodaqotihim kalayan mikeunkeun sodaqohna nya maranehanna jalma-jalma anu sejen mah masihkeun sodaqoh ka eta utusanna Kanjeng Rasul teh mana sodaqoh maneh masihkeun mana sodaqoh maneh masihkeun. Wa marwa jeung ngaliwat eta dua jalma utusanna Kanjeng Rasul teh bisa labata ka kisah labah tuluy ngalangkung eta dua utusan Kanjeng Rasul teh ka saklabah fasalahu as-sadaqata teras we ka eta dua utusan Kanjeng Rasul teh naros ka saklabah eta as-sadaqata kana masalah sodaqohna tegasna mah zakatna maksudna sodaqoh di dieu teh nya harta anu wajib dikaluarkeunana ku saklabah. Wa aqra'ahu jeung macakeun eta dua utusan Kanjeng Rasul alkitaba kana surat alladzi fihi alfaraidu anu mana dina jero eta surat teh aya eusina teh nyaeta babab faraid babab kaparduan tentang kaparduan tegasna mah tentang masalah zakat eta surat ti Kanjeng Rasul dipasikeun ka saklabah diawaskeun ku naon dua utusanana Kanjeng Rasul. Pakola mangka ngajawab eta saklabah mahadhihi illa hijyatun cek saklabah kumaha henteu aya ieu mah kajaba ieu teh naon upeti cek saklabah mah jadi dipenta zakat teh pajarkeun saklabah mah dipenta uang upeti nya dijawabna teh teu aya cenah ieu mah illa hijyatun kajaba ieu mah pajak ieu mah cenah menta pajak cenah Kanjeng Rasul teh cek saklabah teh Oma hadhihi illa ukhtul hijyah oma hadhihi illa ukhtul hujyati atawa teu aya ieu mah kajaba dulurna pajeg dulurna pajeg keneh ieu mah dulurna
pajegene jadi teu dianggap ku eta salabah teh yen dua utusan Kangjeng Rasul diutus keur narikan kana zakatna. Anggapan salabah mah lain mayar zakat, tapi ieu mah mayar upeti, mayar pajeg, cenah mentaan pajeg. Parja parji a mangka balik deui anjeun duaan cenah cik eta sieun cik eta salabah teh ka utusan Kanjeng Rasul anu duaan tadi jig balik deui anjeun duaan hatta aro ro'yi sehingga ningali heula kami ro'yi kana pamadegan kami cenah. Jadi tepercayalah kitu salabah teh yen eta dua utusan teh menta kana Jakarta salabah istuning kalaka nyangkana teh menta pajeg we cenah ieu mah cenah utusan Kanjeng Rasul teh sehingga yakin heula kami jig balik deui ka anjeun jeung Kanjeng Rasul anjeun duaan balik deui paja'a salabatu bi sadaqati singkat cerita mangka datang we salabah bi sadaqati kalayan mawa zakatna mawa sedekahna nya geus pajeg meureun sigana mah naon geus yakin meureun yeun ieu teh zakat kitu tuluy datang salabah kalawan mawa harta anu rek dibikeunkeun kitu rek dijakatankeun faqala mangka ngawaler annabi alaihi salatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam diwaler ku Kanjeng Rasul nya salabah geus mawa harta anu rek dijakatan diwalar ku Kanjeng Rasul innallaha mana'aniya an aqbala minka sanyanya Allah Subhanahu wa taala parantos nyegah Allah taala ka kami ci Kanjeng Rasul Allah taala parantos nyegah ka kami an aqbala minka kana yen ulah kana yen narima kami minka tina zakat ti anjeun Gusti Rasul dawuhan Gusti Rasul Allah taala geus nyegah ka kami kana yen supaya narima zakat anjeun. Jadi kami teh geus dicegah ku Allah taala narima zakat anjeun, ditolak lah nya zakatna teh teu ditarima ku Kanjeng Rasul teh. Faja'ala ya husu aturoba ala rosihi tuluy weh eta kajadian salabah teh ya husu aturoba ngawur-ngawur lebu ngawur-ngawur taneuh ala rosihi kana sirah manehanana edan urinnya gelo ya salabah teh geus hanjakalah nebaheula kitu meureun nya nganggap kana zakat teh istuning pajeg upeti na tah aya ditolak ku Kanjeng Rasul da bakal naon panyegah ti Allah Subhanahu wa taala ulah ditarima zakat ti salabah nepikeun ka salabah ngawur-ngawur taneuh kana sirahna. Pokola maka ngadawuh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hada jaza'u amalika tah ieu teh cenah babalas tina pagawean anjeun ci Kanjeng Rasul teh. Ieu teh babalas tina pagawean anjeun qad amartuka teman-teman kami teh geus marentah ka anjeun supaya mikeunkeun kana zakatna palam tutini mangka teu nurut anjeun ka kami kami teh geus marentah ka anjeun kana yeun supaya mikeunkeun kana zakat anjeun palam tutini teu nurut anjeun ka kami pakubido singkat carita Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pupus nya dalam keayaan nya salabah masih keneh teu bisa ngaluarkeun zakatna ditolak zakatna ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pupus Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paja abiha ila Abi Bakrin mangka datang salabah kalawan mawa zakatna ila Abi Bakrin ka Sayyidina Abu Bakar Gusti Rasul tos teu aya ka sahabatna salabah bade masikeun zakatna ka Sayyidina Abu Bakar palam yaqbalha mangka henteu nampi deui Abu Bakar oge kana zakatna eta salabah summa jaa biha ila Umar tuluy weh salabah teh datang deui ka Sayyidina Umar fi khilafatihi dina waktu jadi dina waktu jadi khalifah nya Sayyidina Umar dina waktu jadi khalifah Sayyidina Umar eta salabah datang ka Sayyidina Umar rek masihkeun zakat palam yakbalha mangka henteu ditarima deui ku Sayyidina Umar oge wahalaka atuh ruksak ieu salabah teh tegas tama maot di zamani Utsman dina zaman Sayyidina Utsman nya nepikeun ka kitu tah jelema bakal tinggu koret-koretna nya siksaan ti Allah Subhanahu wa taala dina waktu manehanana naon rek mikeunkeun kana zakat ditolak ku Kanjeng Rasul ku para sahabatna. Palama atahum ya padlihi bakhilu bihi mangka samang-samang samaparinan harta Allah Subhanahu wa taala kamarenahanana mimpadi tina kurniana Allah bakhilu ngoretkeun
maranehana nabihi kana hartana tegas nama mana uhaqallahi minhu tegas nama nyegah manehana na haqallahi kana hakna Allah subhanahu wa ta'ala minhu tina eta harta kedaiknikin kana hakna Allah ta'ala panhake kata maeta teh hak Allah ya iya harta anu dipaparinan ka urang sadayana teh tadi pantitipan ti Allah sadayana oge hak Allah tidak ngaluarkan manehanana kana hak-hakna tina hartana wa tawallau jeung malengo manehanana min an o anto atillahi tina taat ka Allah subhanahu wa ta'ala malengo ngabalieur tegas nama teu daek nurut teu daek bakti ka Allah subhanahu wa ta'ala wa hum mu'ridun halna maranehanana mu'ridun ngabalieur kabeh ya eta jalo golongan-golongan teh wa hum ari eta maranehanana qaumun adatuhum al-a'radu hiji kaum anu kabiasaan nana maranehana teh al-a'radu anha sok ngabalieur tina taat ka Allah ta'ala nya eta dina jaman salabah aya hiji kaum geus nama kaum-kaum anu teu daek ngaluarkeun kana zakat ngalawat ngabalieur teu daek nampi kana parentah-parentah ti Allah subhanahu wa ta'ala sok ngabalieur malengo maranehanana ruwiya anin nabi alaihi salatu wasalam annahu qala wallahu a'lam. أستغفر الله.